Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari. Kumaha dararamang pala wargi sadayana, atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina wangkit ieu simkuring sijami dangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor bagian anu terakhirnya pala wargi anu gantung dangueun ieu kana kunti cacihnya sareng Ratu Toloheor Gusti muni mareumeut ngararoskeun. Ieu dina edisi nu terakhir ieu khusus edisi bulan puasa sareng lebaran. Salajengna anu mika cinta karena karya-karya Kang Rompis II tiasa dibujengan karena penspegna ya dina pangalingan panindengan oge dina pijo. Insyaallah sadayana diangkat oge sandaga sareng versi-versi Ratu Jin Toloheor nu salajengna. Kumaha ieu lalakon terakhirnya Ratu Jin Toloheor teh sareng kunti cacih ulah kamana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu sanesna. Oge anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mugia sing tiasa janten rencang dina aktivitas palawargi sadayana, rencang waktos nuju masakna nya. Nuju beberes di bumi, di padamelan, di perjalanan, bari nyupirannya, di tempat konveksi, ya, bari ngejahit. Pokoknya makum di mana wai ayana, kanggo dulur-dulur nu aya di lemur, baraya nu aya di kota, malihan seueurnya, teu sakedik nu aya di luar negeri, wargi-wargi urang asa meureunan kahibur, ubar katineng ka pilemurannya, masya Allah. Kade ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun atuh mugi ya wasilahna pala wargi anu kersa nge-share ieu dongeng Sunda khususna di jaman kiwari tiasa nanjir deui. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Supados teu nyangkolong tingkana waktos hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor bagian anu terakhir edisi khusus lebaran. Mangga ka parayun sadayana. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Ujaring carita, nyimimi geus bisa ditarima kaya anak-anakku Prabu Sang Hyang Wisesa sareng garwana Den Pohaci. Pon kitu deui, Bah Kune jeung Ambu Esin geus bisa narima kayaan Ratu Arum sarta diaku jadi anakna pituin. Tiwangkit harita, Ratu Arum jeung nyimimi teu sirikna jadi catur balarea. Dua wanoja gelis nunanding widadari teh jadi bentang kacapangan. Kitu deui dina perkara ronggeng, dua nana jadi kojona anu miboga gerakan sewang-sewangan tapi matak moho anu nenjo. Ratu Arum jadi ronggeng mapag balebat hiji anu dipupuhuan Kujang Sugih. Ari Nyimimi jadi ronggeng di mapag balebat dua anu dipupuhuan Kujang Ahmad. Kamana bae minton eta dua lingkung sini ronggeng teh teu weleh pada ngajug-jug kunu lalajo pada nanggap kunu boga maksud. Nepi ka hiji poe pernah dua ronggeng sohor teh ditanggap bebarengan. Uguh bae matak ngageunyleungkeun pikeun balarea. Dua ratu gelis campernik nanding widadari ngagariplek ngibing teu sirikna anu lalajo kaedanan. Najan gerakan ibing Ratu Arum jeung Nyimimi kacida bedana tapi matak pogot nu nempokeun. Sokomo tangtungan Ratu Arum jeung Nyimimi mah teu bisa dibedakeun sarua geulis jeung gademolna. Duh eta gademolnya bala wargi.
ngaran lingkung sini rongeng mepag balebat geus leuwih sohor tibatan cahaya sumirat na mangsa bihari leuwih kakoncara dibandingkeun jeung kancara medar es tuning jadi konco nawe ayeuna mah. Dina kahirupan oge bakune jeung Amu Esin geus jadi jalma sugih ngahnang-ngahning pada mika serab ku balarea pada ngajenan ku batur salembur. Imahna gesigrong payus lamun disebut agreng teh. Marengan harita geus nincah ka bulan Ramadan, salaku umat muslim geus tangtu kudu ngalakonan ibadah puasa. Kitu deui kaluarga bahkune, dina mapag bulan puasa geus jadi kailaharan, lamun samemeh puasa sok ngadon popolah, munggahan atawa papajar geus jadi istiadat nu geus ngabudaya. Unggal imah kaum awewena saribuk popolah kumang rupa-rupa kadaharan, kaum lalakina sarua milu babantu, aya oge nu ngadon ngabedahkeun balong atawa ngaruseup ngalalauk saperluna asal manjing pikeun munggahan. Barudak jaligrah saruka bunga, sawarehna ngagarimung di buruan masigit narakol bedug ngadon ngadulag. Di imah Ambu Esin, Ratu Arum jeung Nyi Mimi pakpikpek popolah di pawon, dibantuan ku Kunti Cacih jeung Kunti Rewig anu geus salin jinis jadi wanoja geulis ku pangawasana Ratu Arum. Pikeun bah kune jeung Amu Esin, tara loba tatanya ngeunaan Kunti Cacih jeung Kunti Rewig anu araya di dinya. Ukur nurut we kana ketak anakna, inyana duanana banget ku percaya ka Ratu Arum jeung ka Nyi Mimi. Ratu Arum keur ngajorojos ngagoreng daging hayam dibantuan ku Kunti Cacih. Ari Nyi Mimi keur jongjon mungkusan lauk ku daun cau rek dipais dibantuan ku Kunti Rewig. Amu Esin keur ngarihan kana dulang sakapeung ngawadahan goreng daging hayam tina serok. Mencit hayam aya kana limana, puguh bae daging hayam meunang nyacag ka cidalobana. Ngan edas samangsa geus asak mah daging hayam sok ngurangan jumlahna. Puguh bae Ambu Esin ngarasa helo sabab teu katingali murag sumawona aya nu pirajeuneun ngadahar mah. Ke Nyai Gede, daging hayam teh asak ngurangan bae sawaktu diwadahan teh. Cek Ambu Esin bari alak ili kana serok anu nagen di luhureun katel. Amu Esin nyebut Nyai Gede ka Ratu Arum anu dianggap lanceuk na Nyi Mimi. Duka tu Ambu, abdi manda ukur ngagoreng buah dehakan ku Kunti. Temal Ratu Arum ngareret ku juru panon ka Kunti Caci. Puguh bae Kunti Caci tangka jamedud lantaran terumah saeun ngadaharan daging hayam. Alias tuing Kanjeng Ratu, teu kumaha antun. Sumpah nage cingkat tinggang tetenong. Cekunti Caci asa gede rumah asa. Kunti Caci anu diukna beh katuhun Ratu Arum, awakna adek pisan kena pago. Tekuhan te, tetenong waya diluhuren pago ngagubrag, meneran pisan ninggang kena sirah Kunti Caci. Bru, tetenong teh nengel pisan kena sirah Kunti Caci. Puguh bae Kunti Caci tangka ngagurubug awahing kureuwas. Sakabeh panon maranco ka Kunti Caci sabab baseuh keneh kadenge omongan Kunti Caci. Daek katinggang tetenong lamun inyana ngadahar daging hayam. Panon Ratu Arum sumubolotot ka Kunti Caci, ngahaja meureun nanti dituna mah ngaheureuyan. Ari Nyi Mimi ukur nyenghel seuri lantaran apaleun kabeh oge polah lanceukna nya eta Ratu Arum. Katulah sumpah sate neneng. Cek Kunti Rewig bari nyikikik seuri. Aneng si Rewig bisi dibarengkos eta sungguh teh. Pokna Kunti Caci panona muncereng ka Kunti Rewig awahing ku ambek. Hor, nah ambek ka uing neneng, anu sumpah nage pan ilaing. Cek Kunti Rewig nyikikik deui.
Minggu si Arwi, wing mah terumah sadelen, terumah sanam bulan daging kotok. Panon Kunti caci beki muncereng we ke Kunti Rewig. Kunti Rewig tenemalan ukur micen benget nahan piserien. Amu esin ukur gogodeg tewani milu cumarita. Nyimimi sejoroning mungkusan lauku daun cau teh hulang-huleng sabab menang mungkusan Kunti Rewig mah kabeh oge taya mataan. Rewig, nah lauk anu dibungkusan ku ilaing mah betaya mataan. Cek Nyimimi bari ningalian lauk nu taya mataan dina bungkusan menang Kunti Rewig. Hapunten Kanjeng Ratu, socana dilaanan ku jisim abdi. Margi molotot baik ka jisim abdi. Janten abdi teh amek asa dilonyeng. Temal Kunti Rewig bari rengku. Atuh ngaranna ge lauk paes ya Rewig, pasti matana bolotot. Nyimimi nyikikik seuri kagugu ku polah Kunti Rewig. Sareng sena popola, sarerea dalahar balake cerakan, bangun paronyo nakeraanan. Minangka nu eueuh teh bah kune sabab inyana keur mantuan tatanggana nu ngabedahkeun balong. Sajroning dahar teh Kunti Cacih jeung Kunti Rewig silih hereng duanana parebut ceker hayam. Ilaing mah ontong ngakan babajeg kotok si Rewi matak belet deuleun. Cek Kunti Cacih bari nyokot ceker hayam tina alas Kunti Rewig. Uing manda geus belet neneng, eta bajeg kotok ka dieukeun. Tebal Kunti Rewig ngerasa handeul ceker hayam dicokot ku Kunti Cacih. Kunti Cacih teu nemalang, ceker hayam disamualkeun kabeh, bleg bae kawas ucing keur ngawiwing beurit. Kunaon saria teh ngadon silih hareng baris ucing? Ceuk Ratu Arum geuh-geuy kaduanana. Hapunten Kanjeng Ratu, babajeg kotok abdi dicanak ku si neneng. Temal Kunti Rewig bari nunjuk ka Kunti Caci. Si Rewig mah kenging nuang babajeg kotok Kanjeng Ratu, pilih namihan belet. Pokna Kunti Caci sorana ngosom lantaran sungutna pinuh ku ceker hayam. Naon pakaitna si Teh Caci ngadahar ceker hayam jadi matak bodo? Nupu gumah sia bae we anu gemul. Cik Ratu Arum deui bari nyokot hulu hayam sok ditunda dina alas Kunti Rewig. Itu namanya meureunna Ratu Arum ka Kunti Rewig oge. Kunti Caci teu nembalan ngan kadenge sorana pating durukduk tina sungutna. Panon Kunti Rewig ukur mencerong kana hulu hayam sakapeung bibiri gidigan. Kunaon kadon bibiri gidigan ilaing teh Rewig? Cik Nyimimi ngerasa helo ku kalakuan Kunti Rewig nu ukur mencerong kana hulu hayam bari bibiri gidigan palawargi sadayana bibiri gidigan. Beuh aya ku kitu aja. Hatur punten Kanjeng Ratu, eta lolodok beban nuwe kotok meni calangap kitu. Walon Kunti Rewig nu teu weleh bibiri gidigan. Lain lolodok Rewig tapi pamatukna kitu. Keun bae da moalna naon. Ulah hayam oge sarua pungkil dagingna mah. Eta sanguna tamahan deui kadinya. Nyimimi ngageserkeun boboko sangu ka Kunti Rewig. Kunti Rewig nyolongkrong ngeduk sangu kana alasna. Ngan barang ngareret kana alasna, Kunti Rewig gajenghok lantaran hulu hayam teh geus ngaleungit. Geus ngaleungit teh wae palawarginya. Panon Kunti Rewig rurat reret neangan hulu hayam, ret ka Kunti Caci inyana keur tungkul. Kanjeng Ratu, babenul kotokna teh aya. Ceuk Kunti Rewig bebeja ka Nyimimi. Nyimimi kerung panona sarua rurat reret neangan hulu hayam bisi bae murag. Tapi weleh teu kapanggih. Neangan naon ki abdi?
cek Ratu Arum panona mencerong kanyi Mimi. Eta acek kulu hayam sirawik da ayat tina alasna. Walon nyi Mimi panona toleh ngareretan kahanap bisi bae hulu hayam teh ngacleng. Ratu Arum ngareret kakunti caci anu direret ukur tungkul telemek. Sia nyokot hulu kotok sirawik caci? Pokna Ratu Arum tumanya kakunti caci. Kunti caci ukur gide. Anu bener sia teh caci? Ngomong sia lain ukur gide gawat cara kabuhulan. Cik Ratu Arum deui panona neuteup seukeut. Kunti Cacih ngerasa sieun ku Ratu Arum bari ngagideug Kunti Cacih cengkat tina tungkulna. Sum. Tekebat Kunti Cacih ngomongna lantaran samangsa calawak tina sungut Kunti Cacih aya nu luncat. Tetela hulu hayam bogana kunti reuwik. Nyi Mimi tangka ngagak-gak seuri ningali kalakuan Kunti Cacih nu matak pikaseurieun. Kabina-bina teuing sia mah caci? Ratu Arum nyikikik seuri. Antuk nama kunti reuwik dibere daging hayam lebah pingpingna ku Ratu Arum. Puguh bae Kunti Cacih ngerasa siri ka kunti reuwik. Panona tangka ngabureuleung ka kunti reuwik. Rengse tina dalaharna, Ratu Arum jeung Nyi Mimi meresan urut dalaharna. Wadah anu kalotor diwadahan kana boboko, arek dikumbahan katampian. Ari anu kabagian kukumah nyaeta Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik. Dina wanci harieum beungeut, Ratu Arum kairing ku Nyi Mimi, Kunti Cacih katut Kunti Reuwik arindit ka masigit. Maranehna arek ngalakonan sholat taraweh dina peuting munggaran dina bulan puasa. Samangsa asup ka jero masigit, Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik peuting garurubuk. Sabab didinya loba pisan awewe nu marake mukena, disangka ku Kunti Cacih jeung ku Kunti Reuwik mah eta teh juri guncung. Duana nameh bareng arek lalumpatan ngan kaburu ditewak ku Ratu Arum jeung ku Nyi Mimi. Ari kamarana sia teh duaan teh ha? Cik Ratu Arum semu ambek. Hapunten kanjing Ratu. Dilebet seueur juri kuncung. Tembal Kunti Cacih leungeuna nunjuk ka jero masigit. Dasar sia mah kunti boloho. Eta mah lain juri kuncung deuleun. Tapi awewe nu arek salat sia. Kapan keoge sia kasarua kudu make mukena. Pokna Ratu Arum deui bari gogodeg. Dikitukeun ku Ratu Arum, Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik ukur arungge. Sanggeus araya di jero masigit, Nyi Mimi nyokot mukena, song dibikeun ka Ratu Arum, kitu deui Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik sarua dibere mukena. Sanggeus marake mukena, Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik bating serengeh seuri, duanana silih reret, kalakuan dua kunti badis bebenyit ka cida oces porengesna. Telila di antarana, tihareup kadenge soranu komat, cirining sholat isya arek dimimitian. Sarerea anu araya didinya gentak narangtung dina jajaran atawa sopna sewang-sewangan. Ratu Arum nangtung sajajar jeng Nyi Mimi, ari Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik narangtung tukangeunana. Kadenge tihareup imam takbiratul ihram dituturkeun ku para makmum. Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik nurutan gerakan Ratu Arum jeung Nyi Mimi leungeuna pada sidakep. Gorolang imam maca surat Al-Fatihah sanggeus diaminkeun ku para makmum dituluykeun ku maca salah sahiji surat. Cacap maca suratna imam langsung ruku dituturkeun ku makmum. Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik sarua raruku ngan edas duanana silih reret. Belenyeh seuri bari silih kiceupan. Nepi ka rakaat katilu, Kunti Cacih jeung Kunti Reuwik geus mimiti apal kana gerakan salat. Dina rakaat kaopat saeungeus rengse sujud anu terakhir kadenge pating kecewis babacaan. Kunti Cacih lalaunan ngareret kana aya di gigireunana, atrap pisan katingali ku Kunti Cacih. Lamun curuk awewe nu aya di gigireunana nunjuk ka hareup. Kunti Cacih nurutan,
curugna nunjuk ka hareup, tapi teu lila curugna kaciri utek-utekan kawas hileud jengkal. Ngutekna ka luhur ka handap, sakapeung ka kenca jeung ka katuhu. Pon kitu deui kunti rewig, nurutan kunti caci, curugna utek-utekan sarua pisan jeung kunti caci. Anu araya digigireun kunti caci jeung kunti rewig jadi ebat. Panona mencerong kana curu kunti caci jeung kunti rewig anu utek-utekan kawas hileud jengkal. Kadenge imam ngucapkeun salam bari sirahna ngalieu ka katuhu, kitu deui para makmum sarua ngucapkeun salam sirahna ngalieu ka katuhu nurutkeun imam. Tapi ari kunti caci mah mahiwal, manehna ngalieu ka kenca. Samangsa ngalieu aduh hareupan jeung kunti rewig, atuh belenyeh duana naseuri bari panona kikiceupan. Dieuk deui ka katuhu, kunti caci seuri ka awewe nu aya di gigireunana. Puguh bae si awewe tangka ngagurubug beureunan ngarasa reuwas ningali kunti caci ngabelenyeh seuri teh bari ngiceupan deui. Samemeh salat tarawih dimimitian, para jamaah lalaki kadenge langsung zikir memuji asma anu kagungan. Kitu deui Ratu Arum jeung Nyi Mimi sarua milu zikir husu nakranan. Kunti caci jeung kunti rewig silih reret, duanana pating rarenyoh kawasurili anyar panggih. Cikikik duanana pating cikikik seuri ngan sorana laun sabab dipengpekan ku leungeuna. Tapi teu burung kadengeun ku Ratu Arum jeung ku Nyi Mimi, meh bareng duanana ngalieu ka tukang. Kunti caci jeung kunti rewig gancang tungkul, biwir duanana ngunyem niro-niro nuker zikir. Ratu Arum ngareret ka Nyi Mimi, panon Ratu Arum ngiceup sabeulah. Nyi Mimi ukur unggeuk surti kana maksud Ratu Arum. Kunti caci jeung kunti rewig cengkat tina tungkulna, duanana silih reret deui. Kunti caci ngarenyohan ka kunti rewig, kitu deui kunti rewig ngabegegan ka kunti caci. Cikikik duanana pating cikikik seuri ka cida ocesna. Ngan barang ret ka hareup duanana pating gurubug lantaran Ratu Arum jeung Nyi Mimi keur barolotot we ka maranehna. Dua kunti langsung tarungkul kawas bueuk beunang mabuk awahing ku sieun. Samangsa salat tarawih dimimitian, sakabeh jamaah narangtung. Samemehna imam masjid mere nyaho lamun salat tarawih rek make anu 11 rakaat. Rakaat kahiji taya kajadianna naon sararea husu kana salatna. Pon kitu deui nepi ka rakaat kagenep mah salat tarawih lumangsung kalayan tartib. Ngan dina rakaat kadalapan mimiti kadenge nu dogdag ti jajaran barudak lalaki, maranehna arocon silih sigeung jeung pada baturna. Samalah mah kadenge pating cikikik seuri bari dipenge ku leungeuna. Dina samangsa sujud aya budak lalaki anu ngarojok bujur baturna. Awahing ku tarik inyana ngarasa reuwas anu dirojok ngagurubug sarta langsung hitut muni bentes nakranan. Duut sorana bedas jeung harus pisan. Anu keur sarujud meh-mehan arebat nahan piseurieun. Kunti caci jeung kunti rewig meh bareng langsung carengka tina sujudna miheulaan imam. Alah sih ya, tamlek bekok sini nyerakel ya mah. Cek kunti caci sorana tarik nekranan bari nyikikik seuri. Uguh bae para jamaah anu memang geus hayang seuri tita tadi teh, antuk namah pating barakatak seuri ngadenge kekecapan kunti caci. Untungna geus rengse tina tahiyat akhir jadi tematak ebat. Ratu Arum jeung Nyi Mimi pating cikikik seuri, mun seug lain keur salat tarawih kunti caci bakal dikekesek kuduaan. Berkah salat tarawih nepi ka rengsena. Sanggeus araya di imah Ambu Esin, sarerea ngarariung di patengahan, tapi Ambu Esin jeung Bah Kunemah taya di dinya. Inyana duaan keur ngalongok tatanggana nu keur gering. Teu lila di antarana pok bae Ratu Arum ngawakca.
Pengikin kusia duaan caci aketu terwik. Timimiti po isukan urang ngalakonan ibadah puasa. Nuhartina, timimiti mangsa pajar nepi ka maghrib teu meunang nginum sumawona barang dahar. Sanges adan maghrib, kakarek menang barang dahar. Ngarana eta teh buka puasa. Ratu Arum ngebrehkeun perkara puasa ka Kunti Cacih jeung ka Kunti Rewig anu rek dimimitian dina poe isukan. Kahartos kanjeng ratu, abdi duaan moal eueut sumawona barang tuang mah. Namung upami tos bedug abdi duaan tiasa barang tuang, kitu rupina mah kanjeng ratu. Walon Kunti Cacih nepikeun pamanggihna ka Ratu Arum. Lain geus bedug caci, tapi geus manjing waktu maghrib. Ceuk Nyimimi ngemohan omongan Ratu Arum. Kahartos pisan kanjeng ratu. Upami ngaletakan buah moal matak batal kitu. Isim abdi masuk getek ilat manawi. Ceuk Kunti Rewig milu cumarita. Montong si Rewig, sarua matak batal deuleun. Siapa ayah ya wae kalakuan teh? Make jeung aya getek letah sagala. Okna Ratu Arum ngarasa helok ngadenge kekecapan Kunti Rewig nu pajar sok getek letah. Ilaing mah nyun alasan sok getek letah Rewig. Ada hal mah hayang ngadahar buah sia teh nya Rewig. Ceuk Kunti Cacih geugeuy ka baturna. Aslina sateu neneng. Uing masuk getek letah sabab kungsi dicocok orai kadut samang sabah helaker bolon. Temal Kunti Rewig, Rewig bari ngelelkeun letahna. Kaciri letahna meulah dua, bleg bae letah orai. Pokona mah teu bisa ngaletahkan sia teh Rewig. Kajeun kumaha bae oge. Hakikat puasa utamana mah pikeun nahan nafsu. Boh, nafsu amarah atawa kana hawa nafsu ngalawan rasa hanaang jeung lapar hayang barang dahar. Kitu bokna Ratu Arum ngantepkeun deui caritaanana. Unyuk sumangga kanjeung ratu, kahartos pisan ku jisim abdi duaan. Walon Kunti Cacih kacida ajrihna. Mangke dina wanci janari kudu harudang pikeun dahar janari samemeh adan subuh karena sahur eta teh. Okna Nyimimi mere nyaho ngeunaan waktu sahur ka Kunti Cacih jeung ka Kunti Rewig. Unyuk sumangga kanjeng ratu, abdi duaan moal kulem ngantosan waktos janari. Ceuk Kunti Cacih bebeja moal sare rek ngadagoan wanci janari. Hor, kudu sare sia teh Cacih? Pira ku arek hantem bolotot sapeuting onaman? Ceuk Ratu Arum sageuy ka Kunti Cacih. Sanes kitu kanjeng ratu, abdi duaan wangsa Kunti tara kulemna mangsa wengi, kulemna dina wanci siang. Kunti Cacih mere alesan ka Ratu Arum. Eta mah baheula sia teh Cacih, nalika sia duaan jadi Kunti anu sajati. Ayeuna mah sia duaan geus asup Islam. Harkat jeung martabat sia duaan geus robah. Rek manjing ka bangsa jin anu miboga pangawasa. Leuwih nati eta, anjeun duaan wajib hukumna kudu ibadah kanu kagungan. Lantaran sia duaan geus mimiti boga akal jeung pikiran anu jembar, sok sanajan datangna teu sakaligus. Kitu ceuk Ratu Arum mere iber anu jentre ka Kunti Cacih jeung ka Kunti Rewig. Unyuk sumangga kanjeng ratu, abdi duaan sejaturut tumut ka kanjeng ratu. Walon Kunti Cacih guligah nakranan. Kunti Cacih ngareret ka baturna nyaeta Kunti Rewig tetela. Kunti Rewig keur nunutan katulah kujurig tunduh. Nyata pisan omongan Ratu Arum teh lamun maranehna duaan geus kacida bedana jeung Kunti anu sejena. Pamiyarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan deui. Alhamdulillah urang dugikeun ka bagian anu terakhir dina ieu dongeng Ratu Jin Teloheor khusus dina channel Kisah Tanah Sunda.
Saumpamina palawargi hoyong kisah-kisah nusanesna karya Kang Rompis II tiasa disumpingan di halaman Facebook Pangalengan Paninengan, oge aya dina platform Pijo Novelnya, seueur karya-karya anjeunna. Kanggo informasi nusalajengna, oge dina bentuk novel, buku bacaan, ya tiasa dipilari informasi dina Penspeg Kang Yepi Rompis II di halaman Facebook Pangalengan Paninengan. Mugia ieu lalakon Kunti Caci sing tiasa ngehibur palawargi sadayana nya janten rencang dina satiap aktivitas. Oge urang canak hikmahna da ieu mah sakadar carita fiksi palawargi sadayana. Da aya kajabi tujuanna mah kanggo ngahibur. Namung sagede ngeunti eta nyaeta ngawujudkeun sosok-sosok anu dipikasieun ku masyarakat. Nyaeta Unti, Jurig, Ririwati dina hiji gambaran anu pikalucueun supados urang teu borangan ulah dijajah ku persepsinya palawargi tah itu. Sakali deui simkuring Mang Ian oge Kang Yepi Rompis II sebagai pengarangna nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalepatan boh bilih aya hal anu kirang merenah nu katampina ku palawargi sadayana sakali di nyuhunkeun dihapunten pas bertepatan ayeuna teh sareng boboran siamnya minal aidin wal faidin ya hapunten samudaya kalepatan lahir sinareng batin cag urang tunda ilalakon Ratu Jin Toloheor. Mugia janten hiji sosok imajinasinya, sosok imajiner anu melekat dina alam pikiran urang sareng gambaran-gambaran yen kahirupan mah kitu we ya, pikalucueun, pikaseurieun. Sing janten landong kabingung jeung kasusah palawargi sadayana. Bobot sapanon carang sapakan, cag urang tuna dihanjuang siang, urang teuneun dihaneuleum sieum, paranti nyokot ninggalkeun, mangsa datang kasampeur deui. Wallah muwafiq ila aqwamit thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.